Sajroning kitu hujan gede nu karandapan di sajumlah ngalawak di Sakuliah Bandung Raya ngabalukarkeun walungan Citarum limpas tepi ka ngeueum tilu kecamatan di Kabupaten Bandung. Eta caate ngabalukarkeun patali marga di jalan anu nepungkeun kota jeung Kabupaten Bandung Kateg samalah warga nu lalempang kapaksa nanumpak sado keur mentasan caah. Satu tas hujan gede narajang meh di Sakuliah Bandung Raya, Walungan Citarum limpas tur tangeum tilu kecamatan nyaeta Bale Endah, Dayeuh Kolot sarta Bojong Soang. Caah nu ngeueum jalan raya di erong tepi ka 80 cm. Kukituna patali marga kateg. Samalah warga nu lalempang kapaksa narumpak sado sangkan bisa mentasan caah. Eta caah nu ngeueum jalan raya Bale Endah Dayeuh Kolot teh ngabalukarkeun patali marga nu ngalalar ti Kabupaten Bandung ngajugjug ka Kota Bandung kitu deui sabalikna kateg. Antukna patali marga diputerkeun ngaliwatan jalur Bojong Soang. Cik salah saurang warga caah nu ngeueum eta jalan raya teh ngagejet kagiatanana sapopoe. Warga miharep aya tarek anu gasik ti pamarentah, sangkan caah bisa diungkulan tepi ka beres roes. Terganggu nggak dengan banjir ini? Kalau merasa terganggu ya terganggu karena perjalanannya yang satu macet, kedua banjiran-banjiran begini gitu Pak. Ah, sering lewat sini? Sering, setiap kali banjir ya pasti pejalan kaki. Terpaksa ngobos banjir gitu ya? Iya, iya. Mungkin harapan sendiri ke depannya? Ya, harapan saya untuk ke depannya semoga pemerintah bisa menjadikan lebih baik agar Dayeuh Kolot tidak menjadi banjir terus. Lianti balukar limpasna Walungan Citarum eta caah teh karandapan balukar dadasar walungan beuki deet ku sedimentasi sarta kaayaan alam di leuweuk Sungai Panana beuki raruksak. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.